Dicaritakeun di jaman baheula aya sakadang oray naga nu geus lila hayangeun ulin ka kahyangan. Unggal poe si oray sok ngalamun bae bari jeung sok dangdan mamantes maneh. Tapi keukeuh bae manehna ngarasa teu pantes lantaran teu boga tanduk mangkaningan rek ngahadep ka dewa. Sanggeus mikir lila manehna karak ngaingetan ka babaturanna sakadang pitingi. Maksudna arek titah nginjemkeun tanduk ka sakadang hayam. Da baheula mah ari hayam jagota aya tandukan. Teu lila, si naga menta anteur ka sakadang pitingi sanggeus kapanggih jeung jago. Dicaritakeun tah kabeh maksudna ka jago, rek nginjem tanduk heula cenah. Engke dianterkeun deui ku sakadang titingi cek sakadang naga teh ka jago. Hayam jago teu nembalan da lantaran geus apal pikiran jahat jeung licikna si naga. Tapi lila-lila naga ngarayu, akhirna jago oge merekeun tandukna ka sakadang naga. Cek naga teh ka jago. Engke tanduk maneh dibalikeun deui dianterkeun ku sakadang titingi samemeh panon poe bijil. Lamun can balik bae bisi kaula poho maneh mere tanda weh kongkolongok sing tarik. Geus kitu mah jug weh naga jeung titingi teh marangkat. Ari isukna samemeh subuh hayam jago geus kongkorongok satarik-tarikna. Sakali, dua kali, tilu kali, tapi sakadang titingi teu datang keneh. Terus jago teh kongkorongok sababaraha kali deui. Tapi tetep weh titingi teu datang-datang. Nepi ka braina panon poe, titingi euweuh datang-datangkeun sugan cenah peuting isukan cek hayam teh. Tapi angger we anu ditanggoan nepi ka beurang titingi teu datang-datang keneh bae. Saking ambekna kacida eta hayam jago teh nepi ka rek ngancem lamun cenah si kadang titingi datang arek dipacok nepi ka paehna. Ti harita hayam jago teh tiap isuk sok kongkorongok serta mun kapanggih jeung titingi sok langsung dipacok nepi ka paehna. Males pati dumeh kungsi ngabobodo. Jadi eusi atawa hikmah anu bisa dicokot nya tina carita dongeng ieu teh nyaeta hirup teh ulah sombong, adigung, ulah sok nipu jiga oray naga, ulah sok daek bae dititah salah jiga titingi, ulah gampang dibobodo bisi kaduhung. Ulah gampang percaya ka jalma jiga sakadang hayam jago.